pagar eta jambatan katempo aya nu bodas. Barang kuring nepi ka palebah salah sahiji imah rangkai. Malah terus hudang lantaran ninggali di juru kamar aya pocong anu tadi aya di jambatan Cigalumpit. Kade, bisi aya nu maturan ditukangeun. Wasta kuring Henry. Umur kuring 26 tahun. Ari asli nama kulawarga kuring teh urang Garut Cikajang. Ngan keur kuring mah hoream cicing di lembur teh. Hayang neangan pangalaman kajeta. Nya kuring meunang pagawean di Jakarta. Kuring digawe di salah sahiji perusahaan Korea. Lumayan gajina teh. Ari keur hirup di Jakarta soranganeun mah aya sesana tina ngontrak teh. Kulantar sapopoe digawe jeung digawe wae. Kuring hayang refreshing ulin ke Bandung. Kanu jadi lanceuk. Ngahaja bebeja ka atasan teh. Rek nyokot cuti tilu poe. Bebeja nama aya karyaan di lembur. Padahal mah kuring hayang istirahat. Da pugu hirup di Jakarta mah geningan. Persaingan hirup teh sakitu riweuhna. Ari lanceuk digawe di Bandung teh dadagangan. Ngontrak kios di Bandung, ngajualan kelontongan. Da ari lanceuk mah geus katingali bakatna keur ti budak keneh. Naon-naon cocokan beunang jeung manehna. Sok laku dijual ka babaturanana. Kuring indi ti Jakarta teh pabeuberang. Maksud teh rek muruburit ka Bandung supaya teu panas di jalana. Nyawe nepi ka Bandung teh geus reupeupan rek magrib. Kuring anjuk ke imah lanceuk teh pas adan magrib. Da eta we, hawar-hawar ti masjid kadenge sora anu adan. Sanggeus nepi ka tempat kosana, kuring keketrok kana pantona bari pupuntenan. Punten. Punten. Sababaraha kali pupuntenan lanceuk teh temu ka pantona wae. Kuring pupuntenan sakali deui bari ngetrokan pantona. Punten. Ah. Punten. Punten. Tetep wae panto teh eueuh anu muka. Kuring jadi bingung. Rek ditelepon teu bisa. Da pupu HP kuring baterena beak.
Kapaksa we kuring lah-lahan diuk dina terasna. Rek nungguan bisi manena can balik di kiosna. Depan tona oge dikunci. Sanggeu sababaraha lila kuring nungguan. Kolotrak sora panto aya nu muka. Barang kuring ngareret. Nyawe lanceuk kuring mukakeun panto. Henry. Nah betiuk didinya. Ampura ye. Akang kagok bieu teh keur wiridan heula. Sok ka dieu ka jero. Kuring ngerasa bungah ayeuna geus patepung jeung anu jadi lanceuk. Harita sup kuring asup nuturkeun anu jadi lanceuk. Lanceuk sursor mere cai jeung opieuna. Anu saterusna kuring ngobrol uplak jeung anu jadi lanceuk. Sanggeus sababaraha lila lanceuk rek pamit deui. Manehna rek indit ka kios. Lantaran cenah ari di Bandung mah aktivitasna lolobana ti peuting. Sabab ari peuting mah teu hareudang teuing. Hen, akang rek indit heula ka kiosnya. Wayahna ditinggalkeun sorangan. Sok we cingial se. Capek meureun di perjalanannya. Sok tah. Olerkeun heula ka dinya tah. Akhirna lanceuk kuring indit ka kiosna. Ari kuring cungelik sorangan. Daripada kegiatan nya kuring rek main PS wae. Da puguh kuring pogot pisan lamun main PS teh. Sokomu bari ngadaguan lanceuk balik deui. Di luar kadenge sora sasatoan peuting bisa rada. Sora gaang pating reang. Sora jangkrik ngikrik. Patarema jeung sora sato anu liana. Angin leutik ngahiliwir nebak reregan. Terlihat tidinya kadenge aya sora anak hayam ciak-ciakan. Tapi kadenge aya sora awewe ceurik ngabangiit pikasedihun. Sabut kuring keur nelak-nelak sora anu ceurik ngabangiit pikasedihun. Tulilah tibinya ayah sora anu keketrok kena panto. Harita kuring ruas. Tapi kuring teboga sangka anu lain-lain. Boga sangka ante meureun lanceuk balik deui. Lantaran ayah barang anu katinggalin. Gitu sangkaan kuring teh. Harita koloyong kuring ka deukeut panto. Anu maksudna rek muka panto. Barang berai panto kuring dibuka. Si ngoreng eueuh sasaha. Kuring rurat reret ka ditu ka dieu. Tapi waleh. Dapugu eueuh sasaha. Nyaharita
Kuring tuluy asup deui ka jero imah. Bari jeung teu poho panto ditutupkeun deui. Barang kuring rek muru ka hareupeun TV rek nuluykeun main PS. Teu kungsi lila kadenge deui aya anu kaketrok kana panto. Saha ieu jelema anu ngaheuleuyan? Rarasaan keur kuring asa teu sopan. Ngaganggu kuring keur main PS. Nyaharita kuring koloyong deui muru kana panto. Anu tuluy dibuka lalahunan. Bisi bener. Aya jelema. Malahan bisi memang aya jelema anu boga laku jahat. Barang berai panto dibuka. Nyatana eueuh sasaha deui. Tuluy kuring pulunga polongo. Bisi eta jalma anu kaketrok teh nyumput. Tidak pukul usaha-saha. Kuring jadi ngerasa heran sekedapan. Nasaha atau jelemakna anu ngahirikan kak kuring. Barang ninggali kapal bajuru taman anu pinuh ku tatangkalan. Kacida kuring ngajang hokna. Bari jeung awak tingpuring kak tingpuriding. Ninggali makhluk pake pakaian bodas bari jeung buukna ngararewik nutupan beungeutna. Sakoreretan tina sela-sela buukna anu ngarumbay. Katinggali beungeutna ruksak pinuku getih. Tidinya juk selengseng kaambeu bau hangru anu kacinda bauna. Katambah aya sora anu seuri cicikikikan kadenge jelas pisang. Papakean anu bodas bari jeung bukna ngareuweuh jelas pisang. Leungeunna diangkat. Pukuhnya beki jelas pisan katinggalina. Komo basa leungeunna diangkat. Baju bodasna ngagaya bag. Bari jeung pikas yeuneun. Dibarengan bari jeung seuri cicikikikan. Awak kuring ayeuna ngarasa lungse. Tuur nyorocod. Punduk pating puriding. Pinu ku kasihan anu kaleuleuwihi. Biwir ngadadak teu bisa ngomong. Biwir siga anu ngonci. Bakat ku sieun kuring jadi teu inget di bumi alam. Kepiuhan sarita keneh. Kuring kakara sadar waktu diguya-guya ku anu jadi lanceuk. Anu satuluyna kuring dibawa ka jero imah. Isukna kuring cacarita ka anu jadi lanceuk. Ngeunaan naon anu kaalaman ku kuring tadi peuting. Tapi dicaritaan siga kitu. Anu jadi lancik siga anu geus teu aneh deui. Sing horeng keur anu jadi lancik mah hal anu kitu teh geus biasa. Cenah di tempat eta puguh ti beulah we geus aya anu nungguan.
Cing ngaran landihan kuring. Jadi lamun babaturan kuring geus biasa lamun nyebut ka kuring teh si Ucing. Naon pangna kuring dilandih si Ucing? Sigana kusabab kuring mah masih keneh bujangan. Jadi lamun parang aya awewe anu geulis, cek babaturan mah kuring siga Ucing anu ninggali dahareun. Tak kusabab kitu nelah nepikeun ka kiwari kabeh babaturan kuring nyebut ka kuring teh si Ucing. Sok padahal kalakuan kuring oge cek rasa mah wajar-wajar wae. Jadi normal lamun lalaki ninggali aya awewe geulis sok aya perasaan resep. Tapi keur kuring oge teu ngajadikeun nyeri hate kuring dilandih siga kitu teh. Da geus sidik meureun kahayang nampa baturan, nu penting mah kalakuan urang ulah siga Ucing. Atawa ulah boga laku ngabudi Ucing. Kajadian sababaraha taun anu geus kaliwat, tapi kajadian ieu masih kene inget jeung hese rek mapohokeunana. Malahan kuring masih kene inget tanggal kajadianana, nyaeta tanggal 28 November tahun 2008. Nyalamun tepikeun ka ayeuna mah geus aya kana 5 tahunna eta kajadian teh. Harita kuring jeung babaturan kuring anu sejena, si Andri jeung si Adit keur ngarumpul di imah salah saurang babaturan anu ngaranna Ari. Imahna si Ari nyaeta di daerah Cimahi. Leuwih jelas nama di daerah pojok. Maklum marasi kene bubujangan. Jadi masih kene resep ruang riung jeung babaturan. Malah kadang dina ngariungna oge taya maksud jeung tujuan. Ngan saukur ngobrol, bari tepuguh deui anu diobrolkeunna oge nu penting mah happy. Kabeneran harita kuring ngumpul di imah si Ari teh, kabeh keur pada teu boga kagiatan. Anu gawe keur libur. Pon kitu deui nu keur kuliah. Kabeneran ninggang dina waktu pre. Waktu namah pas lamun keur dipake ngariung jeung papada babaturan. Kusabab kitu kuring jeung nu sejena oge aya rencana. Kuring ngarencanakeun rek ngadon arulin ka imah salah saurang babaturan kuring anu ngaranna Imam nu aya di Lembang. Kumaha lamun urang ulin ka imah si Imam? Maksudna ente rek arulin ka Lembang? Tepat sekali. Nya kamana deui atuh? Pan imah si Imam mah ayana di Lembang. Nyaho lah, hayang ulin ka imah si Imam teh rek sekalian ngadeketan adina kan? Meni apal wae maneh mah. Jadi era Dasar Ucing, meni teu kaop aya awewe herang sok langsung didodoho. Usaha yeuh, usaha. Saha nu nyaho jodoh urang mah jeung adina babaturan teh? Kan ngeunah. Warisan teh moal ka batur. Ya, kumaha didinya we lah. Kuduna mah mun Ucing mah jodohna ge jeung Ucing deui, paya saimbang. Sanggeus pada sapuk mah nya kuring oge arindit. Ka imah babaturan nu aya di Lembang nya eta di daerah Wangun Sari Cijengkol. Di daerah Wangun Sari teh kabeneran kuring boga dua urang babaturan anu ngaranna Imam jeung Cahya. Nya anu rek didatangan mah ka imahna si Imam. Jeng deh teu jauh antara imahna si Imam jeng si Cahya teh. Lamun pareng si Cahya aya di imah, geus pasti we ngilu ngumpul di imahna si Imam. Jam 7 peuting kuring geus arindit di imah anu aya di Cimahi. Kuring arindit numpak mobil si Ari sejam muruk ka Lembang.
Teka catur lila di jalana, kuring sarerea geus tarapi di imah si Imam. Si Imam oge ngarasa atoheun didatangan ku kuring jeung nu sejen teh. Malahan manehna terus nelpon babaturan awewena. Nya maksudna mah supaya leuwih resep liburan teh ari bareng jeung awewe mah. Nya teu lalaki hungkul. Kabeneran di imah si Imam teh harita keur eueuh sasaha. Nya si Imam ayana di imah teh cicing jeung lanceukna. Ngan kabeneran pas kuring arulin teh lanceukna keur parang ka luar kota. Atulah luasa keur kuring aya di imah eta teh. Sok komodei ayeuna mah ngobrol teh dibarengan ku aya babaturan awewe. Tapi sok sanajan kitu oge lila kalilaan aya di imah mah, kuring jeung nu sejen oge ngarasa bosen. Jerojoy niat kuring ulin ka daerah Dago, nyaeta ka daerah Bukit Bintang. Nu sejen oge satuju. Nya antukna kuring arindit ka daerah Bukit Bintang nu aya di Dago. Kusabab jadi lobaan, atuh dina mobil oge jadi rada pasedek-sedek. Can jauh kuring indit ka karek oge 20 menit. Kuring anjog ka daerah tanjakan Cikadu. Nyacek beja mah daerah tanjakan Cikadu teh kawilang daerah anu angker. Geus loba kajadian anu ngaliwat kapal bahdinya, barijeng kaayaan peuting, sok aya nu megat. Atawa ngadon aya jurig anu sok nembongan. Tapi keur kuring mah hal sarupa kitu teh teu jadi halangan. Atawa tematak nimbulkeun rasa kasieun. Nu penting mah kuring jeung nu sejen ngerasa happy, bisa curak-curak, suka bungah. Nah atuh kejadian anu teu diduga, pas pisan ditanjakan Cikadu, babaturan awewe kuring anu ngaranna Leni ujug-ujug ngajerit bari nunjuk ka palebah jalan. Kabeh nu aya di jero mobil oge reuwas ku ayeuna kajadian sarupa kitu teh. Si Leni teu bisa ditanya. Manehna ngantungkul wae bari teu daek nyarita sakecap-kecap acan. Malahan katinggali aya nu robah dina dirina si Leni. Manehna ujug-ujug cicikikikan seserian. Nah atuh nu kadenge sora seurina teh matak ngajadikeun bulu punuk kuring oge jadi ting carengkat. Panon Leni katinggali tibalik ngan katinggali bobodasna hungkul. Sing horeng kajadian anu tumiba ka si Leni teh manehna kasurupan. Untungna dina mobil loba lalaki. Jadi sok sanajan Leni rek ngamuk oge katadah ku kuring jeung babaturan anu sejen. Bari sakabeh nu aya di jero mobil babacaan sateka pola. Nyobaan ngubaran si Leni anu kasurupan. Sanggeus diperancahan ku sarerea mah saeutik aya paedahna. Si Leni katinggalina siga sadar sabi hari deui. Pas si Leni sadar, pas pisan mobil teh geus tepi ka Bukit Bintang. Sanggeus tepi ka Bukit Bintang, mobil ku si Ari diparkirkeun. Ari nu dipake tempat parkirna nya eta dihandapeun tangkal buah
Satadina kuring ngalarang si Ari markirkan mobil di handapeun tangkal buah eta. Soalna cek beja dina eta tangkal buah teh. Sok aya anu nungguan atawa aya anu ngageugeuh. Si Ari teh ngagugu kana keterangan ti kuring. Sabab manehna mah jalmana kurang percayaan kana hal kararitu teh. Nu sejen kalaluar tina mobil maksudna rek ngadoni tenan pamandangan ninggali kaayaan kota Bandung anu marakbak ku lampu pamandangan anu matak pika betaheun ku kaendahan alamna anu karasa matak ngabetahkeun aya di eta tempat. Keur kuring aya di jero mobil, salah seorang babaturan AWW nyampeurkeun. Maksudna rek ngadon asup cicing di jero mobil maturan kuring. Tapi can oge manehna asup ka jero. Kakarek muka panto mobilna. Panon manehna ujug-ujug molotot siga anu ninggali kasieun. Ari itu saha? Ih. Aya naon, Nopi? Aya naon? Si Ganu ninggali jurig wae. Eta dina jok tukang aya awewe nu keur diuk. Ah, kumana wae ngomong teh? Pan kabeh ge tarurun dina jero mobil. Tadi gingan ukur urang nu aya dina mobil mah. Itu tingali. Itu tingali itu. Kuring harita teh keur diuk di hareup. Kuring oge langsung ninggali ka jok tukang. Kapal lebah anu ditunjukin ku si Leni. Barang red ninggali ka tukang. Kuring oge jadi ngarenjag. Sababnya ketinggali di tukang teh aya awewe anu keur diuk bari tungkul. Manehna make baju bodas. Bari jenggeus ketinggali bajuna oge siga anu kalalotor. Ninggalin gitu mah kuring oge langsung muka panto mobil bari terus keluar di jero mobil. Kuring ngegorowok nyalukan babaturan anu sejen. Babaturan anu sejen oge kontan langsung nyamperkeun ngadeketan mobil. Tapi naha basa babaturan kuring daratang. Makhluk nu aya di jero mobil teh bet leungit teka tinggali ku anu sejen. Da jelas atuh. Tadi ketinggali ku kuring jeung si Leni di jok tengah teh aya awewe anu aneh. Nu sejen teh percayaan karena ketinggalian kuring. Malah saterusna kuring jeung babaturan kuring anu awewe jadi digeugeukeun ku babaturan anu sejen. Harita teh waktu geseluruh tengah putih. Kuring oge ngajak balik ka si Ari. Sok sanajan babaturan anu sejen mah masih keneh ngarasa betaheun. Kusabab kuring ngajak balik, nya antukna mah kuring jeung anu sejenna oge arasup ka jero mobil. Sanggeus aya di jero mobil, kuring bet asa jadi penasaran. Kuring hayang ninggali ka satukangeun mobil. Basa kuring ninggali ka tukang. Kuring ngagebeg. Sabab awewe anu katinggali aya di jero mobil teh aya keur ngajanteng satukangeun mobil. Malah ketinggali sirahna cengkat. Siga anu malik ninggali kak kuring. Kuring oge langsung ngabejaan babaturan anu sejen. Yang ditukangin mobil teh aya jurik anu tadi cicing di jero. Harita kabeh babaturan kuring oge cingra reret ka tukang. Ayeuna mah
kakarek anu sejen teh percaya karena caritaan kuring. Ku sabab maranehna oge ninggali aya awewe anu beungeut nepi ka sieuneun nangtung satukangeun mobil. Pas pisan dihandapeun tangkal buah. Tah atuh kejadian anu aneh oge kaalaman ku kuring sarerea. Mobil jadi ngadak-ngadak hese maju. Mobil jadi berat rek majuna teh. Kejadianana sakabeh nu aya dina jero mobil jadi gempur ku kejadian sarupa kitu. Hantugna ku dipaksakeun mah mobil oge bisa maju. Rancan jauh mobil maju. Si Leni ujug-ujug ngagerbek deui dina mobil. Manehna kasurupan deui. Sebab gitu mobil harita mah langsung dieureunkeun heula ku si Ari. Bari jeung terus diparkirkeun di sisi jalan. Harita mah si Leni kasurupanana leuwih rongkah tibatan tadi. Si Leni kasurupan ku anu ngagegeh Gunung Salak. Ceuk caritaanana eta makhluk gaib nu aya dina awak si Leni teh hayang dianteurkeun bali ka Gunung Salak. Ceuk pangakuanana eta makhluk gaib. Mana pisan anu nyicingan waruga Leni timimiti Leni kasurupan di tanjakan Cikadu. Malahan pangakuanana anu bungkeulkeun aya di jero mobil jeung anu ngajanteng di handapeun tangkal buah oge eta teh manehna pisan. Basa keur Leni kasurupan bari pada ngagulang gaper. Si Adit ujug-ujug gegereman. Panona jadi bolotot. Sanggeus ngagerem kitu leungeunna si Adit ujug-ujug nyekel kana beuheungna si Leni anu keur kasurupan. Kajadianana sing horeng si Adit oge harita teh jadi kasurupan. Lain anu ngabedakeun. Si Adit mah kasurupan teh ku karuhuna. Maksud karuhuna nyaeta nyuruh ka si Adit hayang nyingkahkeun makhluk gaib anu nyuruh kana awak si Leni. Kajadian saterusna mah makhluk gaib anu nyuruh ka si Leni oge bisa ingkah bari jeung teu kudu dianterkeun ka Gunung Salak sagala. Sanggeus si Leni sadar, eta si Adit oge jadi sadar deui. Kajadian sarupa kitu tumiba ka si Adit teh. Sing horeng harita si Adit ngadon make batu ali anu kolotna. Nya bisa disebut oge batu ali jimat. Nya hodamna anu aya dina eta batu ali si Adit teh. Anu ngubaran nyinglarkeun dedemit Gunung Salak anu nyurup ka si Leni. Teu kungsi leula kuring marulang. Sanggeus kaayaan pulih deui saperti biasa. Si Leni jeung si Adit oge geus pulih pisan. Waktu teu karasa kuring baralik teh geus aya kana jam 4 subuh. Kuring balik bari jeung terus mau rasa aneh karena kejadian anu geus kaalaman ku kuring.